warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, Wilujeng Enjing, Kabupaten Sadayana. Sikuring atas nami Virus Altaf di kelompok 2 Karawang Media. Sikuring di dieu bade ngadugikeun sawatara warta nyaeta memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia. Anu dilaksanakeun di Lapangan Silaga Sadayana. Pas 17 Agustusan aya sagala aya rombongan-rombongan di desa di dusun-dusun aya oke lembaga-lembaga sekolah anu aya di Desa Pananaka. Di Pangcinaga. Mas Burana di MTS Asidikin Rupinama Rumargi MTS Asidikin Kagungan Pasukan Mas Kibra anu tos kawano di Kabupaten Malihan Mari Kabupaten Tasikmalaya di Nusalaska tos kawano pas kita kesana MTS Asidikin kita pas kita anu say biasa di panggil tanggo acara normal pas acara tim sabu susah anu di Ros ku ibu kamari rame meriah pisan komo seseorang petugas anu dicandak di MTS Asidikin tina pas Bena pas Kibrana paduan suara jantan kebanggaan kanggo MTS Asidikin jantan petugas di acara Agustusan di lapang tindakan berdayakan ku Desa Panaraga. Sama anu jadi komando di ini pas Kibrana teh sama anu nyepang satu upami telepat komando teh Kang Ali upami nyandak nate teh Dini ya pami telepat teh pemirsa kasadayana ukina maksa kitu pidana warta dina waktos ayeuna simkuring atas nami Virus Altaf seja amin syukur amin mundur deda hapunten dina sabudaya kalepatan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.